nyaeta pirang-pirang nabi. Naon margina dinamian surat Al-Anbiya. Margi dina ieu surat Allah ngajelaskeun tentang kisah sareng perjalanan para nabi, terutami aya menyebatkeun dina surat Al-Anbiya Allah mertelakeun 18 nabi, aya menyebatkeun 16, aya menyebatkeun 18. Ngan anu jelas ieu surat Al-Anbiya teh mertelakeun kisah-kisah para nabi sareng para rasul, seperti kisah tentang Nabi Ibrahim bade dudur ku Raja Namrud, kisah Nabi Yunus ketika diledled ku Nabi Laut Nun, teras kisah para nabi anu sanesna deui sapertoskeun Nabi Sulaiman, Nabi Daud, kesobaran Nabi Ayub, bakal dijelaskeun dina surat Al-Anbiya. Anu mana kurang parantos diketahui jumlahna para nabi aya 124.000. Jumlah para rasul 314, 15, 13 aya nu nyebatkeun 13, 14, 15. Ngan nabi sareng rasul anu wajib diketahui ku urang jumlahna aya 25 nabi. Tina nabi sareng rasul anu wajib ku urang disyahadatkeun ngan saukur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi anu sanes cukup diimankeun, teu wajib disyahadatkeun. Seperti orang percaya karena kanabian Nabi Isa, percaya karena kanabian Nabi Ibrahim, percaya karena kanabian Nabi Musa, wajib diimankeun ku urang ngan teu wajib disyahadatkeun. Sehinggakeun seandainya orang Yahudi asup surga, maka urang sebagai umat Islam bakal nilu asup ka surga. Naon margina? Margi urang iman ka Nabi Musa alaihi salam. Seandainya orang Nasrani asup ka surga, maka urang oge umat Islam bakal nilu asup ka surga sabab urang iman ka Nabi Isa alaihi salam. Ngan seandainya umat Islam asup kana surga na Allah, maka wayahna wayahti wayahtuma wayahtum wayahtunna orang Nasrani, orang Yahudi ulah nilu asup ka surga na Allah. Namun margina margi orang Yahudi sareng orang Nasrani teu iman ka baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina awal ayat Allah mertelakeun iktarabal linnasi hisabuhum, bahwa sudah dekat perhitungan. Apa yang dimaksud dengan perhitungan tersebut? Yaitu wahum bi qoblatin yaumal qiyamah,
di hari kiamat orang-orang akan dihisab perhitungan, bahkan kedatangan hari kiamat sudah terukur. Cik tina mangkat jeung tepi deket keneh kana mangkat, deket keneh kana tepi. Hah? Deket keneh kana tepi. Sabab sesuatu anu geus ditinggalkeun mah moal balik deui. Jangan tanya aku di masa lalu karena aku sudah tidak ada di sana. Tanyalah aku untuk masa depan dirimu karena aku siap untuk mendampingimu. Itu kan? Berarti ya waktu teh terus berjalan, bulan terus berdatangan, hari terus berganti, waktu terus berlalu, semakin berlalu semakin berdatangan, buterna jam tuluy itu semakin dekat kepada hari yang mana hari disebut dinamakan hari Yaumal Qiyamah ataupun hari terakhir. Tetapi wahum fi ghaflah, semakin dekat kiamat justru kita semakin lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan orang-orang bukan tambah iman kepada Allah, justru mereka mengatakan bahwa Nabi itu adalah syair, sahir. Disebutkan baginda Nabi adalah tukang sihir sareng tukang syair. Padahal Allah mengetahui karena ucapan anu aya di langit jeung anu aya di bumi. Wa huwas samiul alim, Allah anu nguping sareng anu kuningan. Diteraskeun dina ayat ieu mah penyempurnanya ayat nomor kasabaraha? Nomor kagenapna. Ma amanas qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Lamun jalma-jalma kafir tong jauh-jauh jalma kafirnya ayeuna mah urang mikiran urang we nu aya. Lamun urang mikir geus loba contoh tapi urang teu turut karena aturan anu ditetapkeun ku Allah, padahal Allah kurang kumaha geus jelas nyontohan ka urang sadayana. Nu iman bakal bahagia, nu teu iman bakal cilaka. Justru mayati zamanun illa ba'dahu syarrun. Semakin datang zaman teh semakin naon? Goreng. Budak ayeuna mah moal apaleun anu namina pencelek, main karet, main gambar, main kaleci. Jarang nu apaleun, aya nu apal teu? Aya? Geus kolot berarti. Baheula mah urang teh jeung tatangga teu boga awi, bisa nual awi tatangga. Geus can nual awina teu bisa, bahkan dipangalakeun ku nu boga awi. Ari budak kuring nu parawan ka mana? Oh milu pang mawakeun naon? Mawa awi, bobogohan teh di kebon awi. Tapi nyaman, dah baheula. Ayeuna mah moal aya budak. Justru semakin datangna zaman itu semakin buruk. Padahal di zaman dahulu oge ku Allah geus dijelaskeun kurang kumaha contoh. Bahkan urang mah kalah beakeun naon? Contoh. Loba orang Bani Israel anu ngabunuh nabina.
kaum Nabi Lut, kaum Nabi Hud anu teu ariman ka Allah, anu teu yakin kana kanabiana para nabina, nu akhirna ku Allah dibinasakeun akhlakna, tapi teu jadi peringatan. Justru orang jadi tambah jonjon, teknologi semakin canggih, lain karakah berpikir, justru orang kalakah leuwih poho ka Allah Subhanahu wa taala. Tidak menandakeun naon ma'amanas qoblahu. Orang-orang kafir, orang-orang musyrikin teu ariman samemeh aranjeun ku Allah akhlakna, ku Allah dikumaha dihancurkeun. Urang ulangi naon ari iman, lamun ceuk dina ilmu tauhid makan aya nu dinamian ku iman taklid. Ari iman taklid mah al ahdu bi qauli boy nyanda kana cariosan saha batur. Hukum iman taklid menurut saha Imam Asy'ari, Abu Bakar al-Bakilani, teras Imam Haromain, hukumna iman taklid kumaha sah. Menurut pendapat sah Imam Asy'ari, Abu Bakar al-Bakilani, sah Imam Haromain, sah hukumna iman naon taklid. Tapi menurut pendapat sah Ibnul Arabi sareng Syekh Sanusi, teu sah teu cukup ku iman naon taklid. Tapi Imam Sanusi lamun ceuk dina kitab Kifayatul Awam nyabut deui kana pendapatna dina kitab Al-Kubra. Kumaha ngadoban sahadat ayeuna teh? Ceuk Syekh Sanusi jeung pendapat hari ceuk Syekh Ibnu Arabi jeung pendapat Syekh Sanusi. Iman taklid teh naon? Ceuk tadi cukup iman naon? Taklid. Tapi dibahas di ulama cukup iman taklid teh pikeun jalma anu teu mampu berpikir. Anapun pikeun jalma anu boga otak jeung boga pemikiran mah wajib nya neangan naon? Dalil dalam arti teu cukup iman taklid. Jadi urang ulah nuturkeun kana pendapat-pendapat anu salah, lamun salah mah ulah dikumaha, ulah dituturkeun. Walaupun aya istilah urang kudu nuturkeun pendapat indung bapa urang, misalna kudu turut ka saha ka indung lamun bener nya, lamun bener. Kan sok aya istilahnya kalau budak ayeuna jeung budak baheula beda. Lamun budak baheula mah disebut pamali teh langsung sieun nya. Pamali pama makali perkara li pikeun kuring, jadi ulah pikeun kuring. Jadi geus sieun. Namun ayeuna mah disebut haram oge sieun teu. Tiis we nama jiga kulkas, jiga makhluk es. Jadi temenang urang ayeuna taklid komo anu ditaklidana anu teu bener. Lamun dina segi di luar iman, komo dina naon? Dina iman. Lamun urang rek taklid dina iman, maka kudu taklid ka jalma anu bener-bener akidahna akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyaeta berpedoman ka Imam Asy'ari sareng Imam Al-Maturidi. Kadua aya iman naon? Aya iman ilmu.
Naon ari iman ilmu? Iman bari nganyahokeun kana naon? Dalil. Urang kasebat iman ilmu can. Kira-kira lamun urang geus apal kana dalil sifat wujud, kidam, bako, urang termasuk iman naon? Ilmu. Iman yakin dina hate bari apal kana dalil kana ilmuna. Naon dalil sifat wujud? Qul mar rabbus samawati wal ardillah. Dalil sifat kidam naon? Wal awwalu. Dalil sifat bako wayam ko. Dalil sifat mukhalaf warisi laisa kamil. Tah apal kana dalil termasuk jalmi anu ngaganuhan iman naon? Ilmu. Tapi can ngajadi ngabuah kana naon? Kana keyakinan karek apa dalil na unggul. Aya deui iman iyan. Naon ari iman iyan? Iman iyan mah iman anu memang manehanana aya rasa naon? Ma'rifat ka Gusti Allah. Anu bisa ngarasakeun kana sifat sama sareng basorna Gusti Allah. Dalam arti eta jalma teh merasa ditetep, ditingali, diperhatikeun ku Gusti Allah sehingga teu wantun ngalaksanakeun maksiat ka Gusti Allah. Mata nulis jalma kabogaan iman iyan biasana makomna disebat ku para alim ulama makomna makom muqarrabah, jalma anu ahli taqarrub ka Allah. Tak sabada urang menang ilmu usahakeun coba rasakeun ningkat iman urang kana iman iyan. Aya di nomor kasabaraha? Hiji taklid, dua ilmu, tilu iyan, opat aya nu disebatkeun iman hak. Laras naon ari iman hak? Ari iman hak mah lain ngan saukur merasa ditetep diperhatikan ku Allah, justru nepikakeun dalam kana jiwa anu paling dalam hatena dugikakeun anjeunna ngabogaan makom musyahadah. Kumaha ari makom musyahadah? Ditinggalna nama makhluk tapi nu katinggalna lain makhluk, tapi Allah dan anu nyiptakeun saha makhluk. Hartos teh. Terus nomor ka sabaraha saya kene? Nomor ka 5. Naon nomor ka 5? Aya nu disebutkeun iman hakikat. Leres. Naon ari iman hakikat? Ieu mah iman hakikat leuwih jero. Bahkan makum nage makum panah itunya. Jadi we makhluk teh itunya nu aya teh saha? Allah. Makhluk teh rusak eta iman naon? Hakikat. Nomor kagenap aya iman hakikatul hakikat. Ieu mah khusus iman para rasul, para nabi. Nu sainggakeun para ulama oge kana iman hakikatul hakikat mah teu nyontohan. Sabab hese nyontohan lagi iman hakikatul hakikat. Biasana anu geus kakeunaan ku makom wali bisa biasana minimal kana akhirna nepikakeun makom panah. Namun keuna kana makom naon? Wali. Aya urang hayang teu jadi wali. Wali murid atunya kudu hayang jadi wali. Urang daftar ayeuna jadi naon? Walinya. Dari tingkat pangkat kawalian mah biasa diusahakeun. Ulah soteh misalna aya santri ngaku nabi, paehan eta mah. Lamun ayeuna rek jadi wali mah teu naon. Yung kudu hayang daftar ti ayeuna ka malaikat. Nya rek jadi naon? Rek jadi wali. Nya wali-wali daya atau mari murid dengan naon kudu aya hati urang.
Orang apalkeun dia penting soalnya. Hiji aya iman taklid, dua aya iman ilmu, tilu aya iman iya, opat aya iman hak, lima aya iman hakikat, genap aya iman hakikatul hakikat. Tah orang-orang kafir mah boro-boro iman anu genap eta manehanana teh teu percaya. Qoblahum min qaryatin ahlah, nu akhirna kumaha ahlaknaha apahum yu'minun, nu akhirna kumaha ku Allah dirusakkeun. Nu janten pertarosan naha urang rek nuturkeun milu rusak jeung seperti kerusakna jalma-jalma kafir anu geus dirusakkeun dibinasakeun ku Allah atanapi urang embung. Geus aya contoh. Mata pantasnya Kangjeng Nabi sukses dakwahna dina jangka 23 tahun berdakwahna saha teh Kangjeng Nabi teh. Ketika Rasul berdakwah dalam jangka 23 tahun tapi mendapatkan kesuksesan bahkan sedunia bisa sukses sabab Kangjeng Nabi gitunya ketika dakwahna ningali contoh anu geus-geus. Jadi geus loba naon ayeuna mah geus loba contoh kakara urang nuturkeun contoh anu alus ninggalkeun contoh anu goreng sakitu. Mata ku halna sakitu orang-orang kafir kulan pangna dirusakkeun ku Allah, dihancurkeun ku Allah sabab manehanana geus ngabohongkeun kana perkara anu parantos ngadatangkeun kami minal ayati tina pirang-pirang tanda kakawasan Allah. Mata aya istilah tersurat, aya istilah tersirat. Jadi dibohongkeun sesuatu anu geus dibuktikan ku Allah, bahkan teu percaya karena isi anu terkandung dina Al-Qur'an. Mata orang musyrik, orang kafir anu khatamallahu geus dikunci, geus dicap hatena, geus sumum bukmun umyum pahum layar jiun maranehanana lamun geus dicap hatena jadi poek, panona jadi lolong, maksudna panon hatena, panon dohirna mah ningali, cepil dohirna mah ngupingan, cepil jeung panon hatena dikunci moal ariman. Bahkan geus dicontohan ku film Indosiar oge nya adab oge artis we. Loba adab di sana mayit ngajelem deui misalnya nya. Moal ngaruh nu kararitu oge. Nya adab-adab anu pacaran dengan pacarnya akhirnya mendapatkan adab siksa kuburnya oleh singa yang kepalanya kucing. Jadi juga nanti ayam kali itu aranehnya kepalanya kucing tapi badannya ular cenanya. Dikatakan orang-orangna eueuh sukuan. Nah orang yang pakai sukuan sebab pas pembagian suku orang yang hadir. Jadi saya ayeuna ge tong jauh-jauh ya tidak jauh teuing lamun kurang di manaan orang kafir musyrikin. Da emang manana emang eta pada hakikatna. Ayeuna mah urang mikirkeun sorangan coba. Ayeuna urang ngasantren. Loba contoh teu masantren santri anu sukses, loba contoh loba. Aya santri anu gagal. Aya loba. Tah ayeuna anu rek dituturkeun ku urang nu mana? Nah rek ngabohongkeun atanapi ayeuna urang rek ngabenerkeun.
Karena kisah-kisah guru-guru urang anu geus senior nu geus ti heula. Atanapi bedieuna berarti kisah-kisah para ulama, para mualliful kitab anu geus terdahulu nepi ka meraih kana kasuksesan. Ya, berarti urang lamun milih masantren, milih kana jalan anu bener. Sabab santri mah luar biasa. Lamun urang hayang ngobrol sareng Imam Bukhari, kantun baca kitabna kitab Bukhari, eta teh seolah-olah ngobrol jeung Imam Al-Bukhari. Lamun urang hayang ngobrol jeung Imam Al-Ghazali, baca kitabna Al-Ihya Ulumuddin. Hayang ngobrol jeung Syekh Athaillah, baca kitab Al-Hikam. Hayang ngobrol jeung Imam Haramain atanapi Imam As-Sayuti, nya baca tafsir Jalalain. Ieu urang teh keur ngobrol jeung para mualliful kitab. Keur menyampaikan dawuhan-dawuhan anjeunna disampaikan ku urang, dikupingkeun ku urang, anapun rek bener jeung salahna ketika menerangkan atanapi ngupingna salah atanapi bener, eta mah keun bae dihampura ku para ulama asal urang niatna naon? Diajar. Gitu nya. Ngan minimal urang geus naon? Geus ningali karangan para alim ulama. Apahum yu'minuna lah jalma-jalma kafir anu mana eta jalma-jalma kafir teh geus dibere peringatan, geus dibere contoh. Justru nu aya eta jalma kafir teh kalatan ngobrolkeun bahwa Rasul itu adalah tukang sihir, Rasul itu adalah penyair. Wa syairul parian tinggi aya ka manusia awalun kana kawa asawalian, bahkan sok ngalecehkeun. Itunya benar teu ayeuna zaman baheula teh cenah ditarioskeun para nabi kuring mah sapertoskeun biasa itek jadi naon orai atanapi tina pandangan keluar naon cahaya. Itu kan melecehkan. Ketika urang nyampaikeun bebeneran tuluy pasti aya jelema anu naon anu merendahkan. Bahkan terkadang bisa jadi ngahinakeun. Da emang resiko dina kehalusan masuk itu. Urang rek nyampaikeun kehalusan. Yaitunya pasti dina setiap jalema anu ngupikeun kana cariosan urang ketika urang nyampaikeun kehalusan, aya jalema anu ngarendahkeun. Ah, bener teh saeta teh bisaeun kitu na teh. Ngajina teh bener bisaeun. Yaitunya talamun kira-kira aya jelema anu ngarendahkeun ka urang, maka urang naon? Jawab, kudu siap urang naon? Ilmuna. Itunya ilmuna. Contoh pamustakan misalnya aya istilah bahasa, coba pamustakan tina naon kata naon motor. Urang ulah lieur motor teh tina kata naon? Tina kata motor urang teh. Oh berarti motor teh artina naon? Hujan. Berarti lamun boga motor mah alus, lamun hujan kahujanan, lamun panas kapanasan. Atanapi lamun aya anu nanyakeun naon pangna dibaca ropa, naso, JR, itu sok dicoba urang, tong aneh. Leuheung lamun dicoba bab ilmu. Nya, bab ilmu. Bari urang na bisa ngajawab. Ieu lamun dicoba bab kadugalan sapertikeun aya kan sampil nya mik teh jadi teu aya naonan suaraan. Ternyata kabel mikna teh di talian ku tali gebog cau. Tah urang siap teu ngalawanan jelema nu kitu. Pas urang assalamualaikum batuk teu bisa ngobrol teh corona mun aya namanya. Itu loba anu nyoba. Itu ya, tanapi itu aya aliran teu aya naon, kadang-kadang pareum. Pasti aya jelema ketika urang nyampaikeun kehalusan bakal aya jelema anu nyoba. Nah nyoba dohir atawa nyoba batin. Nya, matak lamun rek ngaji urang ulah poho maca la ilaha illallah kalimat thayyibah la maujuda la ma'buda la maqluba la maqsuda illallah. Insyaallah maka diselamatkeun ku Allah. Itunya. Tah cacak-cacak ning saha Rasul oge
direndahkeun ku kaumna, direndahkeun ku sahana, ku umatna anu teu arima, apalagi urang. Tantangan rintangan urang pasti ketika urang rek nyampaikeun anu bener aya godaana, aya rintanganana. Akhirna manehanana ingkar gara-gara manehanana teu percaya kana naon anu disampaikeun ku urang. Aya istilah percaya nama percaya dina hatena ngan gengsi miluanana, gengsi nuturkeunana. Atana pinter gengsi mah ngan kalewat geus keheul ka urangna. Jadi we teu daek nuturkeun kana anu bener. Akhirna cilaka naudzubillah min dalik. Tah ieu ayat nyampurnakeun ayat anu samemehna dalam arti lamun urang hayang sukses maka tuturkeun jalma-jalma anu geus puguh naonna suksesna. Justru jalma-jalma anu sukses teh panglobana naon? Gagal. Semakin ayeuna mencoba tuluy mencoba akhirna jadi naon? Sukses. Ulah disangka jalma anu sukses teu loba gagal, justru panglobana gagal teh jalma anu naon? Nu sukses. Sabab semakin sering mencoba akhirna jadi naon? Sukses. Mata mi contoh manggeus anu sukses tong kagok. Tuluy kudu apa di nu goreng tapi lain berarti apa nu goreng arek ngalakukeun tapi arek ninggalkeun bahwa eta teh kalakuan anu goreng anu kudu ditinggalkeun ku urang. Termasuk urang kudu bisa ngajaga keimanan katakwaan urang. Sabab keimanan katakwaan anu dibikeun ku Allah lamun ku urang teu dijaga gampang ku Allah dikumaha dicabut. Lamun dina kitab Qurtubi mah diterangkeun kan nya aya lalaki tukang naon? Tukang adan. Ya, lalaki tukang adan tiap salat teh adan. Ngan pas adan suatu saat ningali awewe naon? Geulis. Kabita awewe geulis teh. Gitu nya, kabita ku awewe geulis. Pas geus beres salat, geus beres adan, geus beres naon, disampeurkeun eta awewe teh. Gitu neh. Neng, daek kawin jeung akang teu? Cek awewe eta nya daek. Daekeun di awena teh, sugan teh rek mungeun gitu nya. Rek teh daekeun. Ngan cenah ceuk eta awewe kang an pedah kuring mah gitu nya agamana lain agama Islam. Kuring mah agamana agama Nasrani. Ceuk saha teh? Ceuk eta awewe teh. Kumaha atuh Kang? Da kulantaran geus lewat naon? Bogoh eta lalaki anu sok rajin ka masjid bahkan tukang adan nya geus we tuh kuring arek pindah agama. Jadi agama naon? Nasrani. Sabab syaratna ceuk eta awewe gawe kawin ka abdi ngan akan kudu pindah agama. Sapertikeun ayeuna agama kuring nya eta agama Nasrani ayeuna dijual keimananna gara-gara bogoh hiji awewe. Bunga eta lalaki teh bakat ku bunga lumpat ti soledat paeh we paehna teu mawa iman sabab geus kupur tungtungna paeh teu mawa iman awewe eta nu geulis teu kaburu dikawin da kaburu naon kaburu paeh ayeuna cilaka gitu nya sok aya kan gitu ge tetangga gitu nya Cimanggung gitu nya pamajikanna amanah ka salakina yang seri aya tapi caritakeun alus ieu teh contoh. Ceuk pamajikanna teh wasiat memeh paehnana teh memeh maot. Kang wayahna akang ulah waka kawin deui lamun abdi maot. Da pamajikan teh emang geus ngarasakeun dek maot lah. Geus kitu beranya. Stereh lah. Abdi teh jigana ceuk pamajikanna teh moal lila deui ya Kang kana naon teh? Kana maot teh ngan akan wayahna engke ulah kawaka kawin deui lamun teh mah kuburan abdi can garing. Lamun geus garing kuburan abdi mangga akan rek naon di oge rek kawin deui ge kadari lalaki mah kan eueuh idahnya teu kudu ngalabuan garing sabenerna mah rek kawin deui mah isuk maot pamajikan sore bisa kawin deui aya nu daekeun mah bisa jadi seperti Imam Ahmad ngantunkeun bojona poe harita nikah deui poe harita Imam Ahmad. Sabab Imam Ahmad sieun maot dina kayaan teu boga pamajikan. Jadi gede ganjaran lamun urang maot boga pamajikan. Eta buru-buru kalawin gede ganjaran bisi maot bujangan berarti leutik ganjaranna. Surga lagi pangleutikna atuh masuk surga.
Jadi maut anu boga salaki atau boga pamajikan mah gede ganjaran. Nya neng tong mikir gitu gampang gitu nya cing sehat wae cek salakina teh akhirna da meureun maklum ajal geus tiba maot tah sahana teh pamajikanna teh ingat kana wasiatna ulah naon kawin deui lamun can garing naon taneuh kuburan eta salakina unggal poe datang ka mana ka kuburan ari pandangan batur mah naon suami anu sangat sok sweet setia pamajikan geus maot oge diteang we ka kuburanna meureun dipamacakeun yasin ceuk tatanggana nama ternyata si horeng eta salakina teh lain maca yasin datang ka kuburan jeung lain kupeda setia niupan kuburan supaya sugah we sering ditiupan mah ieu anu teh tereng naon garing dan geus garing cenah ayeuna musim hujan kehujanan wae wayahna we cing naon cing sobat gitu ya kudu inget kana naon wasiat amun teu inget kana wasiat kadang-kadang kawin geus kawin ngariwang eta kasur menang meuli urang dipake jeung nomor kan bahaya aya teh ripuh soalnya taurang kudu ngalap contoh kanu geus diheula jeung nu alusna nu diheula ge tuturkeun nya tuturkeun nu diheula ge anu alusna nu gorengna mah ulah nya ai budak ayeuna mah sok ngabalik-balikeun nya jang bapak mah baheula nilai teh alus cenah tuh budak teh kitu ka budak teh kudu juga budak tatangga tuh alus naonna nilaina sok dibalikeun ku budak ayeuna namanya Pak tong balik-balikeun kitu tong banding-banding gitu nya abdi jeung budak tatangga bisi bapak teh dibandingkeun ku abdi bapak sehat wae itu tatangga geus setruk ya hayang setruk jadi ngabolak-balik budak ayeuna mah palinter ngabolak-balik kagorengan gitu nya jadi anu nu geus aya anu alusna nu geus aya nu gorengna da geus loba contoh nya geus loba contoh ngan peda lamun hirup ayeuna di zaman ayeuna urang tapi hirup urang di zaman ayeuna jauh tina kecelakaan dalam arti jauh tina maksiat hirup urang lebih sukses daripada hirup baheula naon sababna sabab zaman ayeuna mah urang hirup loba godaan jeung rintangan bener teu loba ayeuna mah kan aya media naon sosial gampangnya hirup zaman ayeuna mah leuwih gede naon godaanna aya main PS teh budak mah aya naon deui main game jeung sagala rupana aya loba motor zaman baheula mah TV sakampung paling hiji nya nonton teh di luar imah nu boga TV kacana nepi ka keun kotor nu ditonton teh film Will Sablon lamun poe naon poe Ahad jeung nu tonton teh film Doraemon Shinchan itu Ninja Hattori ya ayeuna mah moal tiap imah ayeuna mah aya naon aya TV jadi lamun urang ayeuna jauh tina maksiat hirup zaman ayeuna eta jalma soleh nya minimal eta jalma teh ngaranna deui soleh bener teh kurang-kurang mah hirup zaman ayeuna mah baheula mah urang kan rek kali itu ka dieu make sendal leumpang ayeuna mah kan kudu kana naon wae motor rek katongo we ka warung kana motor ayeuna mah matak tereh garering tereh parahe deui da kurang sehat kurang naon olahraga gitu dahareun ayeuna mah nu berminyak wae nya kompor gitu nya baheula mah kan dikulub kuing dikulub sampo dikulubnya jadi tara loba-loba lieu baheula mah tara ningali urusan dunia batur naon di daharna sampo keras beung ayeuna mah loba-loba lieu urang teh aduh segitu beunghar ieu sieun kaya ieu kitu nya batur meuli ambulan urang numpak batur meuli mobil urang numpak ambulan ieu ayeuna mah nya ngan anu payu zaman ayeuna dokter jantung daripada dokter spesialis operasi plastik
Sabab canggih zaman ayeuna mah. Hayang dipoto alus beli kamera nu alus eta diedit dibodasan hideung jadi bodas. Nya, nu aya jarawatan jadi eueuh jarawatan gitu nya. Nu aya karang seutik bersihan diedit biasa diedit. Gitu nya. Geus diedit langsung dikumaha? Diupload. Pas ditinggalin ku laki teh, wah, geus pisan ieu awewe. Mantap, langsung konfirmasi. Gitu nya. Aya lalaki minta pertemanan, langsung blokir. Awe gelis konfirmasi, padahal eta foto teh menang naon? Edit. Geus diedit bobogohan, pas ketemuan lemah jantung. Ternyata teh sesuai jeung aya dina foto. Jadi dokter payu keneh dokter naon? Jantung. Daripada dokter operasi geus teu payu dokter operasi plastik mah. Ayeuna mah loba HPA halus wajah mah kali digumaha. Diedit. Itu beda zaman baheula jeung zaman ayeuna. Memang zaman ayeuna kulitna jelema bodas yeuna. Yeuna hideung yeuna. Ya, ieu sabab didengkulan gitu nya. Make up teh lumayan lipstik eta teh. Pangmurahna 120.000 pangmurahna. Nu pangmahana 14 juta. Anu dipake ku si Nagita pamajikanna si Raffi Ahmad budakna Avatar. Lipstikna teh 14 juta hargana teh. Baju si Raffi Ahmad, baju Jastona nya 40 juta. Lieur urang. Mun dibikeun ka urang bisa pake mas antrennya seumur hidup. Tapi baheula jeung ayeuna beda. Walaupun ayeuna loba didengkul katingali naon buricak burinong, tapi tereh keriput tereh kolot jeung ayeuna mah. Beda jeung awewe atawa lalaki zaman baheula kulitna teh alami mulus rahayu berkah salamet. Kulitna mun aya sireum leumpang teh disoledan. Tapi alami. Mun ayeuna mah kan loba dikumaha? Loba ditaplokan. Ieu nya. Tak gampang, teu kudu kawin kanu geulis, keun bae kanu goreng oge. Asal biayaan, selalu jadi geulis. Nah untuk sementara. Hayang geulis pamajikan asal aya biaya. Yaitu nya biayaan pamajikan. Ngan ulah ayeuna pamajikan kita diet. Jadi non ngajarkeun budak durhaka. Lamun hiji jelema diet, ciri budak durhaka. Budaya diet mah ulah diet. Sabab ku kolot unggal poe di baheula dibere naon? Dihuap pandahar bahkan tidak ada harga diberi, diteangan ditanyakeun, ari geus gede hayang dipegangan. Berarti anak durhaka naon mah. Ulah diet, santri mah kudu begaremut santri mah. Ngewa santri diet mah moal payu santri diet mah. Ya. Ciri zaman doraka teh durhaka teh anu diet nya. Sabab kakolotna geus menyia-nyiakan kasih sayang orang tua. Kolot belaan hutang nganyut mah hutang yang marapan urang ari geus gede kurang di dietan di pegangan. Berarti nyerieun hate eta kolot urang teh doraka di kakolot. Nya ulah nyeun pidorakeun ka kolot teu urang can bisa nyeun kahadean ka kolot. Ayeuna jeung pidorakeun ka kolot. Nah gitu ya. Jadi beda budak ayeuna jeung budak baheula jauh beda. Dina iman ge dina keyakinan ge emang beda. Ya. Tapi lamun zaman ayeuna jelema takwa ka Allah, ahli sujud ka Allah, itu jelema leuwih sukses. Leuwih sukses. Baheula sukses ayeuna jelema tukang ibadah ka Allah dan naon anu dipikirkeun. Nu dipikirkeun teh baheula mah paling kakurangan teh naon? Dahareun. Ya, teu aya istilah ayeuna butuh. Baheula mah paling butuh tahta wanita. Ayeuna mah tahta wanita kuota. Gering urang lamun teu boga naon. Kuota moal bisa streaming. Zaman ayeuna, tapi lamun zaman ayeuna jelema takwa ka Allah. Awewe takwa ka Allah, lalaki takwa ka Allah. Itu lebih sukses daripada zaman baheula. Mata pantas Rasul diterangkan bahwa umat kami, umat akhir zaman adalah umat yang paling terbaik
Karena apa? Karena buktina oge jelas sabab umat akhir zaman godaan lagi leuwih naon? Leuwih gede. Ayeuna mah sagala naon gampang bener tuh. Hayang daharun tapi orang di rumah aja, keluarnya di dalam aja gampang. Kumaha keluar di dalam benar? Geunah keluar di dalam teh. Ulah ngares maksudna nama urang teh cicing di imah tapi hayang pizza kantun kana Gojek, kana Gober. Kana naon teh? Nya kantun pesan online gampang diantarkeun dahareun jeung makanan naon ge dikaimahkeun balanjaan diantarkeun ka saha? Ka imah gampang aya namanya. Beda jeung zaman baheula. Tong baheula eta alif heula, baheula. Nah, anggarna baheula, alif heula. Baheula. Alif heula. Ayeuna mah serba naon? Gampang aya masih. Urang teu payu hayang awewe misalna lalaki, kadun ketik hayang awewe ngaranna saha? Naon ngaranna? Siti. Berepet Siti loba fotona nya. Lamun penting Siti, lamun berat soto misalnya. Gampang. Ayeuna mah hayang dahareun, hayang pakeun. Hayang naon deui? Hayang masantren dina online bisa ayeuna mah. Ngan barokahna moal aya. Tetap kabarokahan mah ketika orang bertatap muka, bertatap wajah jeung bulu urang. Itu akan mendapatkan kabarokahan anu langkung naon, langkung ageng. Tak bersyukur aranjeun ayeuna ku Allah. Tempatkeun di saat posisi situasi kondisi naon. Zaman semakin merajalela, zaman semakin ada dina posisi zaman ayeuna masyaallah. Nya hesek herek neangan jelemaan bener-bener takwa ka Allah teh hesek. Bener-bener teh. Nya neangan guru anu bener-bener takwa ka Allah hesek. Kurang-kurang kana. Jadi nya kan minimal urang secara syariat, secara fikih guru urang nyaeta anu tiap dinten salat, tiap dinten ngaji secara dohirna. Cukup eta oge. Da emang hesek. Lamun ayeuna dibandingkeun jeung zaman baheula. Zaman baheula ge ketang nu gorengna mah anggar we naon? Goreng leuwih bangor mah bangor. Firaun kan bangornya. Nya budak baheula eta Firaun bangor pisan. Nah make bangor nya ngaku pangeran sok leuwih bangor eta. Budak ayeuna mah eueun nu pangeran banyak leuwih bangor. Nya aya nu leuwih bangor nya emang teu kabeh tu baheula oge gitu nya. Ngan beda hirup baheula jeung hirup ayeuna dina segi umat muslim anu ariman emang jauh beda nya, emang jauh beda. Baheula mah lamun urang tatangga urang panen cengek, panen jagung bisa kabagian kaberes sakampung. Ayeuna mah kadang teu wau jeung saha teh jeung tatangga bang jauh zaman baheula jeung zaman ayeuna. Tah miconto teh urang dina ieu ayat, dina ieu saayat hiji urusan akidah geus dicontohan ku zaman ti heula. Akidah nu bener mana, akidah nu salah mana, resiko nutupkeun akidah nu bener ieu, resiko nutupkeun akidah nu salah ieu, geus aya contona. Tuluy dina pergaulan tiba heula lagi geus aya nu pergaulan hade nu ieu, nu goreng ieu, geus aya contona. Dina akhlak, dina bahasa geus aya contona. Dalam arti lamun urang hayang jadi jalma anu akur jeung nu baheula tapi nu baheula jalma-jalma nu alus maka dituntun alus. Lamun teh mah urang hayang cilaka naudzubillah min dzalik tinggalkeun urang ayeuna jalma-jalma anu geus nyontohan goreng dan geus aya contoh geus aya buktina nya kali urang mah hidup itu adalah pilihan maka pilihlah yang terbaik. Kantos teu jadi geus aya menuna naon oge nya geus aya menuna urang rek milih menu mana resep lada resep amis itu geus aya. Hari urang nuturkeun anu geus. Tah mudah-mudahan manfaat. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.